blankar disiapkeun padahal geringna teh sapira naon hapur tapi nah nini anu datangna tina turuna tina angkot nini ngaranna teh Nyi Rosidah urang bunut boga salaki ngaranna teh nyaeta Ki Ardasim urang bolot leres eta nini boga panyakit teh mengi asma salengkah renghap ranyug dua rengkah renghap ranyug leres bus ka UGD wah sagala ditanya heula mana KTP mana kartu keluarga mana BPJS na digulang gaper ka itu jeung ka dieu kangaranan ini da geus ripu hose maot ari maot teh eta perawat mending ngeunah ngomong kieu cing sabarnya aki da maot mah geus takdir heuh baba di mana-mana ge maot mah takdir ngan mana rasa prika manusiaanana lamun bener-bener urang ngaku manusia tulungan heula tadi dia pamimpin kudu hadir di mana-mana masyarakat anu teu meunang keadilan nyaeta dina mangsa hirup sauyunan di ieu nagara waduh lain waduh mikir nya leres nu matak pamimpin ulah ngabogaan pamadegan yen pamimpin kudu diistimewakeun ku rakyat tapi kumaha pamimpin ngaistimewakeun rakyatna istimewakeun rakyat teh sabab urang digaji ku rakyat dijenengkeun ku rakyat mohon leres tah loyo jeung pamaksudan kula poe ieu nyata ngaging silingi hanyeun perkawis naon hobi kula ngeunaan kejadian anu tumiba hampir kabeh di alam dunia leres apan urang teh ayeuna teh keur dilanda bencana hampir kabeh negara-negara dilanda bencana alam timimiti banjir erosi gempa bumi longsor tsunami jeung sajabana can ayeuna iklim ekstrim kaayaanana hujan ngecrek unga poe leres datangna panas teu katulungan panasna bencana anu bakat tumiba leres loba pan warga negara urang anu korban gara-gara ieu bencana leres tah ieu teh katurug katutuh naon teh numutkeun ramalan dewa bener ti sawarga Maniloka leres ieu teh bakal datang bencana deui nyaeta ratusan kali lipat kuatna leuwih ti bencana ayeuna bakal aya bencana ratusan kali lipat bener Allah kiamat tah eta nu dipika paur ku salariati ieu teh kiamat teh ya tukang gohong sieun kiamat waduh kedah kumaha atuh Gusti tah dewa ge sarua nyen tarekah dewa teh nyen tarekah leres naon teh ya nyaeta sing horeng si mana horeng bisa ia bencana teh datang kamar sapada patiasa bisa nanging nan aya syaratna naon kawah Chandra di muka menta tumbal menta parepe kawah Chandra di muka teh menta tumbal bener lamun ditumalan ku ieu jelema ratusan kali lipat bencana moal datang saha anu janten tumbalna anu kena ditumbalkeun teh kena digodog dina kawasan tadi muka numutkeun dewa geus nyebarkeun hampir sakabeh raja-raja di satatar Madya Desa
saha eueuh deui anu kudu jadi tumal teh nyaeta saha urang nagara Amarta raja lain raja rakyat biasa saha ngaranna Cepot ngaranna teh Cepot atawa sastra jingga tak eta si Cepot ku jadi tumal nyaeta di sawarga Maniloka digodog dina kawah Candra di muka walah janten kumaha tah wayahna urang init ke negara Amarta sabab naon hiji tolak bala keur nyaeta bencana kadua lamun menangkeun si Cepot nyaeta dibawa ka sawarga kaula bakal menang hadiah ti sawarga hadiahna naon cicing di sawarga 7 poe 7 peuting jeung widadari oh abdi ngiring teu bisa aing sorangan maneh mah di dieu we neangan sekitar ya buka aplikasi jeung si Nai atuh janten kumaha tah wayahna urang init nyata ka nagara Amarta ti urang penta ka Yudhistira atawa langsung we ka Tumaritis urang penta si Cepot urang bawa ka sawarga Maniloka rek hirup rek paeh ieu teh bade hirup pada paeh bener nu penting digodog dina kawah Candra di muka sae iraha kedah lumampah ulah diisukeun pageto ayeuna waktuna bawa pasukan secukupna ti sabab di henteu-henteu oge ieu teh bakal nyengharepan urang-urang Amarta urang-urang Pandawa sae mangga rupina kaula bade nyiapkeun pasukan bae jigra init bragra lumampah cukra maku hamid rampung dawuh tutas pangantika katigas kantun pinara bra Mugan niraya lumunur wiwitin nilayang rana wiwitin nilayang rana mudah-mudahan Gusti si Cepot kacana kurang lamun si Cepot kabawa maneh rek dibere bonus ku aing oh sae nuhun ngiran jigra ini baraga lomba hamid pamira Cepot wayahna ku aing rek dibawa pot digodog dina kawah Candra di muka dulu lugan niraya lumunur wiwitin nilayang rana wiwitin nilayang rana hingkang samya manak satengahing marga satengahing marga
kaula nu bakal bisa nyata nyangkalak anu ngaran si Cepot atawa Sasta Jingga. Laras Gusti Patih eta. Sabab kaula bakal menang bonus Laras. anu gede di Dunungan. Laras beres. Mudah-mudahan aing kabawa ka sawarga aing cicing di sawarga 3 poe mah genah. Ya. Mudah-mudahan. 3 poe oge di sawarga mah genah jigan aja. Heuh. Bagja. Hei, sedanten ulah dia bala tamtama. Menta kumpul sadayana. Para prajurit anu gararaga, para prajurit anu Luar biasa. sarehat luar biasa. Jangan kecewa pangkos Gusti bukan tapi kalian kapingan Gusti ya. Oh, siapa ngomong teu meuni rusuh teuing atuh. Dan ngomong teu meuni rusuh simohon Gusti sipados tere. Tere naon? Tere kajian. Diuk saya mangga calukan batur-batur. Boros bes. Beres bos dan boros bes. Oh simohon tibulak dibalik. Iya bibir ampun. Rusuh teuing aing bibir kieu teh. Lain maneh katinggalina jika nu bunga. Dan katinggalina maneh jika nu bunga. Kunaon eta? Bahagia gitu. Bahagia atuh Gusti abdi mah. Ceria gitu tuh. Bahagia kunaon? Rek teh bahagia kumaha atuh Persib menang wae. Eta beres ya. Sok bayangkeun ku Gusti kamari ngalawan Dewata ngalawan Bali. Bali United. Bali United. Alah, 1-0. Kata 10 orang eta. Asya kumaha teh. Ulah pokona mah duka ku Persib mami mah duka kumaha Gusti. Wah, atuh. Jadi jeung Bali teh 1-0. 1-0. 1-0. Kengeng 3 poin. Dua. Alhamdulillah Gusti. Eta. Nya cacakan tanah ngalawan ka itu ka Bali. Can 10 orang teh. Hah? Nu 10 urang mah di Bali. Di Bali. Nya hebat luar biasa Gusti Persib. Nya. Ya. Margi abdi mah ka Persib anu ka gua pangitna abdi darah birunya. Juara. Darah biru. Unga poe abdi ngadaharan bulao. Supaya biru darah. Nya ku Persib anu ka kumaha margi abdi mah piking sejati. Eta. Oh alus we glan alus cumohon. Nya tanggal genep teh Gusti Persib teh ngalawan Malaysia Ya Selangor di. jeung Selangor. Insyaallah juara deui. Ah, beres. Ya tapi lamun ngadukung ulah kaleuwihi. Aduh ka abdi mah ku Persib mah. Cinta mah. Leuwih hade cerai jeung pun bojo abdi mah. Margi abdi mah turunan panginten Gusti. Turunan kumaha? Turunan abdi mah. Pun bapak Persib. Bapak mana teh Persib? Sumohon. Urang mana? Urang mojok pun bapak teh Gusti. Sok mojok ae urang. Oh bapak teh urang mojok sumohon. Urang mojok. Hari kawit mah tinya teh nagrog. Asana tinagrog. Tuluy. Tangengengkeun pun biang. Urang mana? Urang sengker. Ade eta. Sengker. Apa nabi mati Batak jadi sengker. Bisa weng bisa mengkokeun nanate. Gitu mah. Oh jadi inung maneh teh ti sengker semohon. Hari ini mah tidinya ti kamplong. Lahin maneh meni apa daerah dia apa tuh Gusti abdi mah. Nya. Mineng ka dieu sanes mineng. Naon? Aya we teh tulisanna di handap. Paingan atuh. Gitu Gusti. Jadi abdi mah turunan Persib teh. Pun bapak Persib, pun biang, komo pun biang mah Gusti. Kamarna ge dicet biru.
biru. kamar cai disiat biru, dapur biru, gayung oge warna biru, kanuk-anuk biru, jolang biru, celana jero biru, waos nage pun biang mah di biruan sadayana. Eta teh sumohon. Jadi bapak maneh teh Persib sumohon, Inung Persib. Ari Aki Persib. Pomo pun Aki mah pangmangprangna. Nongtonna teh ka stadion wae. Disebat ge pun Aki mah karuhun Persib. Aya keneh ayeuna, aya keneh pun Aki mah. Gitu. Hari ini maneh ka Persib tah, pun ini mah ka Juventus. Nah jauh tah nu matak nini eta mah ku abdi dicoret tina kartu keluarga. Jauh-jauh ke Juventus atuh da geuleuh abdi mah. Nya. Ari Gusti osok main bola. Tara. Main bola tuh. Olahraga. Nya. Coba teu urat murungkut. Lah olahraga mah loba. Naon bae ge lempang olahraga. Tinju olahraga. Semon tapi pan ai sepak bola mah komplit kumaha dina sepak bola mah sok aya tinju sok aya dina sepak bola sok aya tinju semon kumaha tinju tapi dina tinju tara aya sepak bola dah ieu teh kumaha nih sepak bola aya tinju geuning sepak bola mah sok anu garalut anu bukbak aya heuh kumaha sia we kumaha abdi we kitu Gusti nya nu matak main bola nya edek-edek nuhun jeung abdi kucinya nya urang singa jeung abdi nyaho waduh gimana main singa orang nyeun klub ari Gusti kantos ka Mekah laut kantos ka Mekah ka Arab situ jauh-jauh tidak main bola ke Arab itu kumaha teh abdi mah naros Gusti kantos ka Mekah teu acan acan ka itu atuh da Gusti mah seueur artos manya Gusti teh loba duit aya tanah kabeuli aya ka Mekah acan. Ai berencana aya panggilan we. Nya daya niat mah kinten moal tiasa. Ka Mekah teh naon umroh. Sanes meser korma. Belegug. Anu ngaran korma sia di dieu ge loba. Di urang ge korma loba. Cuman korma anu amis mah. Apaan di Arab mah ya korma ngora, korma muda. Atau korma ngora mah kesed, ari kesedna mah kesed ngan hasiatna. Hasiat naon efekna lain korma muda mah Gusti. dampakna teh tuh Aya efekna naon? Lamun urang mineng ngadahar korma ngora, naon? Pokona mah naon sia kekerjetan. kuringas Pokona mah korma muda mah jegreg jegreg. Heuras naon beheung. Aduh hese ngomongna nya. Nya beheung Gusti disang eta ge sok dicekek. Ieu teh duh aing. Punten Gusti nya tak ieu loba barudak era. ya eta Naon teh punten pisan. Naon abdi bade ngaharewos. Baik. arewos deh Lamun urang mineng ngadahar korma ngora, naon punten pisan sok. Jangan letakan situ naon. itu jero-jero we letah teh Jero teuing sia ngaletakan teh. Amis. habis Lamun ngendeng ngadahar korma ngora, naon punten sok. Du balik demi Allah. Asli na wah. Polontong we barawa Abdi mah Gusti kantos Mam Korma ngora sadinten 3 kali. Abdi sareng pun bojo ti jam 7 wengi duki ka jam 8 enjing-enjing teriren-riren. oh Ti jam 7 nepi ka jam 8 isuk-isuk semohon. Long set we. ngeboseh terus Pun bojo mendugikan di sana ka UGD. Nah, kirang cairan. beakeun ion Cicing siapa benyit mau apa aja dong.
abdi mah kantos si Gusti mah kantos ye daun saminggu teliren abdi ngadahar kor mangora tuluy harita teh dinten Senin dugi ka Senin deui tuluy poe Salasana Gusti daun abdi mah demonstrasi daun ngajingjing cai dina emer teu kuleungeun dikumahakeun kait kene kainya eta teh kabawa ngajepret Gusti kana beuteung teh bleg kalaresan harita teh aya bangsa tampiling gue eta teh plak oh kumaha sia we simon kumaha abdi Gusti ah mantan ka Mekah Gusti nya mesen hormat kumaha sia we simona ieu beres Jangan cuma bangga Gusti Kulon. diterima Aya naon nya Gusti Kulon? diuk Lan, diuk asa mangga. Geuning aya maneh. Gusti nu agung eta irung Allahu Akbar cia eta teh irung hong jika gorong-gorong gitu aja eta irung paingan aing deket sia eungap oksigen kasedot ku sia kabeh Beakeun. Allahu Akbar ala juring dina jero irung aya kalajengking Lain kala jengking bulu irung sate. wah ya bulu irung gede-gede si juring ala ya Rabbi aing rek nanya maneh tong ngamek heuh Naon? tapi tong ngamek yang di Moal. penasaran aing Naon tah? Oh naon? sia lamun ngorong kunaon da ku curug malogor Pasti eta. Aing lamun ngorong heeh ku singkup Dikeruk. puas. kunaon maneh aya nu nyurung-nyurung Gusti naon ieu teh Naon cenah eta? astagfirullahaladzim paingan apa sia nyurung-nyurung aing Ngagelebuk gitu angin eta. paingan angin bau korong sia teh aya angin haneut sia teh beda-beda teh juga di Arab mau balik gaji datang sih mah Naon begitu moal balik. tadina hayang genah aing euy hayang ti cilik herang mata datang sih mah mau balik Nah kunaon atuh? asam urat jadi deui geura aing Kunaon? kunaon panyaho jelema ieu teh budeg Buat ting cager? hah Buat ting cager? ya nepi ka kiamat ya moal cager ceulina di beton Ya moal cager ya. budeg sia teh juring kayaknya aduh api-api ngalamun Ya. padahal dunya teh sepi ceulina teh ngaguru dina ceuli-ceuli teh Bener gitu. budeg aing nyaho sia teh budeg ketek ka aing nanyakeun Kumaha? saha nu maot Biasa kayak gitu apa? bapak maneh maot ubaran ku tutut geraja tempo nyangakeun si mah pangabaktos Gusti
diterima bulan tuh kulan dah doh naon kadenge nasi jurig ya ampun alah tong dijawab Gusti percuma mending meser obeng we kurnaon obeng rojok ceulina tuman nyangakeun sima pangabak tos Gusti ae diterima sia teh naonana iya naon kita merong ka aing gedenya merong anu eta henteu minta ning eta henteu acan belagu ketukela gara kedek aing ngomong teh gedenya tepo ayo jangan malu-malu Iya. aku menunggumu Iya dong. ayo sayang ayo Thanos silakan iya tuh Delia iya ya we merong gitu cek aing yang merong ya itu aing mah apa sok lalajo na YouTube aing teh apalan nampo itu sungut sia bau bangke sungut sia bau bangke alhamdulillah sungut bau bangke alhamdulillah teu sangka geningan nyetak itu kodrat irodat pangeran mah rek kawin sahanu kawin lain kawin sungut sia bau bangke dodoh teuing ka urang mana alhamdulillah ka urang mana kawina eueuh nu kawin jurig sungut sia bau bangke dolo itu ka urang bolot lain ka urang bolot sia nu bolot kabina-bina teh alhamdulillahirabbil alamin mudah-mudahan jadi kulawarga anu syaktinah mawadah katut warohmah kumaha sia we aji amin amin mudah-mudahan teu sangka ngiring bingaho da urang mah lamun hayang diaku umat kami gininya saur nabi sok nikah nya jumohon naonana oh sah insyaallah abdi hadir tenang abdi hadir ka itu nyata nyaksian bulan tanggal sabaraha teh oh wah nu kawin oh tanggal 3 hiji ngaco tenang uing nu dakwahna sia dakwah lamun sia dakwah keur dina panggung sia keur dakwah sia keur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh panggung sia diragaji ku aing alhamdulillah ngiring binga tenang bulan sumuhun iya Gusti bade naon sumuhun nikah sumuhun ka urang bolot Eta. insyaallah adik daunna oh ngangebati katu ngangebati syada bulan sumuhun urang saragaman batik warnana hoyong bulan hideung sae mangga tuh warna bulan bodas gentos cenah ku bodas jantan wa saragaman teu ku hideung tapi ku bodas nya bulan sumuhun oh eta pisan sae mangga kitu hiji-hiji narosna bilieur ya eueuh nu ngomong ajeng Rasana teh ngobrol. atuh jarempe oge nyangakeun mah mangga makno heuni ulah diterima ulah diterima hatut nun ni nami ma etna nu mi hana kunyin him amni yang hana wangi uni aya naon ning uni ge heula daguan oh mangga geuning aya maneh mno babaturan aing meneueuh nu normal si ieu irungna gede teuing datang nu tadi ceulina pongpet
si ieu irungna sauted buukus sudah Irung jeung medet Gusti Nu Agung punguh ngeunah jeung nyarikeun makdur mah Nikmat. ulah ngilu ngamakdur jeung nyarikeun ngalenek melengku Ya. gamina-mina teh nyemeunang ngalenek ka makdur lamun maneh ngahina ka batur maneh teu bakal dihina deui ku batur kieu-kieu ge aing sarua kana makhluk pangairan pangeran da eta pangeran pangairan. lamun maneh ngahina ka urang sarua nya ngahina ka hubunganna Ya atuh. gamina-mina teuing tong itu da sia ge teu kasep saking nu beungeut jiga bool aing teh gamina-mina teuing tong itu aing mah nya ge kieu disyukurkeun ku urang mah disyukurkeun ku baha disyukurkeun urang mah ngomong kieu sanajan irung ieu beungeut awut-awutan tapi hirup Ya. yang di matan sia beungeut kasep jeung paribasana irung mulus tapi kojor tapi modal Gede hutang. pikirkan ku sia mikir Mikir, Bro. hampura ulah pena hampura menak ni menak nek kanyalahan ni nyieun dapat nun ge boga peranakan perasaan Hargaan batur. minat deui mana teh hampura urang cantel sok pancantel geus haina mah hampura urang tapi ulah nya kali-kali deui ka hina ka batun Ulang ngapuli. ulah ngapuli ka batun teh da batun ge harua boga hate hampura mikir ngomong teh geus hampura ngeun hampura kurang ai maneh ngaran saha ngaran urang Unyup saha Unyup oh Ucup lain Unyup oh Ayub lain Unyup Udud mengelepus Ya. ngerokok Unyup oh Guyub mah barengan Akur ieu mah Unyup oh Suherman nah enak bener Jauh-jauh. mun jauh sih tina Ucup jadi jauh Suherman apaan ngaran urang teh Ucup Nyuherman manehna we gampang jawab Ucup Nyuherman ai pagawean maneh naon pagawean urang ukat uut Naon deui tah? dagang uut ukat uut oh ngurut nu burut tong amana ngarep manganya ngurut nu murut na ngurut nu murut mah gandeng di sana Gandeng. na kumaha di sana kok nah apa sih ngurut murut di sana kokokan pan aing kung himurut Paingan atuh. ukat ukut oh dagang lukut lain ukat ukut oh dagang tutut lain ukat ukut Kukat kukut, da eta kukat kukut, bener siapa budeg. lain budeg apaan ngomongna teu jelas nu budeg mah tadi leu oh maneh teh kukat kukut ukat ukut ngukut naon nya ngukut nya toan mah nya ngukut mitoha sasatoan kabeh dikukut henteu kabeh da aing mah teu ngukut maung Tuh atuh. pabayang ku sia meureun aing lamun ngukut maung isuk-isuk pamajikan aing beak dahagan maung jadi ngukut naon nya nya naon anu lineuk we ku urang mah naon hakmi oh sapi hakmi ngukut urang
doma ni Tuyul. kelenci ni kuda ni Jilid bulu nih. hayam ni Tuyul saya tak puput. manuk ni Naon? entog ni urang bebek anjir Awas. pi omongan naon napa ra nyebut bebek Bahaya. nah make emung bahaya naon nya bahaya sia mah normal nyebut eta aing mah hede Oh, kena eja. aing nyebut eta meureun amuk mah ku ibu-ibu nah pira nyebut bebek emung jadi bebek mah tengukut lain tengungut aing ni mah boga tilu atuh bebek emung Lain nepina saya tahu. nah cik me ajir bener heup tertulis geus ya bahaya saya tak kabeuki aing bebek Bebek bener. aing bingung maneh lamun nyebut bebek naon lamun maneh ka pasar meuli bebek halu dagangna ibu-ibu pan ngamek meureun ibu bari semeser bebek kumaha nya ngapang naon ibu bade meh jan itik oh bener itik bener bener salamet Ngartieun si ibuna. lamun jadi mantan nyebut bebek teh itik ya itik lamun motor bebek banyak motor itik hah motor bebek ya gampang naon suprapit ayo bener euy Seprapit teh. Datan nerata ngademan ewuh mangkulingan rana ewuh mangkulingan rana mangkulingan rana hariring dipiriku gening hariring lain nu kuring tapi anu maha uning haleang lain nu urang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang rumingkang di bumi alam darama ukur wawayangan baik ragataya pangawasa anak mun sok kasasarannya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan karya anu pinuji pamisteri mustaqim selajame kuningan saliring dumadi ibunya igaluh anu bageus ulah tinggal kumah wadi gening hirup teu
Tos amung simpai jaya pastinya orang pilih genting hari kasok pondok kasok panjang abah tidu SD yang kajalan sono nganjang absen sono patapang di jalan di jalan warga seni penerangan mencontoh jeung atikan hanteu ingkar di aturan tunjang kanan pangwangunan seniman jeung seniwati mawa pancen anu pasti ngabantu pamerintahan jadi juru panerangan raranggeyan raranggeyan rurun tuyan rurun tuyan kawung ratu kawung ratu kawung ratu rurun tuyan saruntun renung di gunung sarangkai meupeui di leuweung lamun tepung dina rangkulan salangkung tewale gandrung saangkeung tewale ninung ari kawung ratu raranggeyan talikeun baik mun saestu mun satuhu atuh ulah ngaheureunyan paheutkeun Pak Iqbal Bagawat Selajambe jadikeun baik Bapak Haji Nuto kawung Tirmun Sang Mansok tuyan dapuran tangkehan jere tanaonana mun saestu ulah sok rayuan Pak Kempo angguran bacakeun bae bacakeun bae sarang geutina lamun nyawa poe panjang eta lamun nyawa poe panjang kamelang jeung pangharapan layakeun pageungan bae Poe
yarap duging detia hingkang samyang ngalaga rap dukang yarap duging detia hingkang samya jajara pinara sedanten walad dia palatam tamahangkot buta parantos sempak merbayak sadipoinen ikipati kunirahangan dika atur sewu nuhun laksa ketika bingahan kadulur-dulur anu parantos sunuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping nyasan kana pangulemna kaula poe ieu bagea dulur-dulur tapi noda maji si mabdi nyangakeun si mapa ngabagus mugi akad tampi kalayan kabingahan diterima hatur nuhun atuh salajengna ieu taya pikeun saeun naon purwajalira kerjani malan bojeng hinga ka punut marganing tanaga emutan narapati kajangakeun kawunyuk panjenengan nya ngomong jadi nginung-nginung minuan lain makanya ning inung-inung ngubuk ya pangna diging sirling teh kaula mangul utusan ratu ngemban amanat raja bade naon maneh naon ngeunyi ulan ayeuna urang sadayana urang init kaluar negara kaluar negara bade naon kaluar negara kuji bade naon kaluar negara kuji gadeng ajek Pas kana ceuli pisan. pasna ceuli aing pisan si teh rawing ceuli aing nyaeta urang kaluar negara teh nyaeta ka negara Amarta bener bade naon negara Amarta nyaeta rek newak jelema bener saha ngarana sastra jingga nya sastra jingga gitu pan aing mah ngomong nih nya nah mana ini emang nya pokona mah eta parentah raja urang mah prajurit teu kudu apal nu penting gaji we sae mangga iraha Gusti ayeuna waktuna hayo urang pada lumampah ngajujuk nagara Amarta mangga hayo pada lumampah ini ngapanalet kemat-kematnya tang pinang aletan saking negara ujung marota ngajugjug negara Amartapura ayo batur depan babur kina keadilan berjuang mulai jiran milari rito pangeran Batik kedan anu mulia bang tulung bang kugutan tapi niat kedah kebang ku gogo
utang teh jauh sagala digaro ieu mah yeuh. Mun urang ngamani ka itu. Wirahma Jeung borolog jeung ngapul. Daramang sadayana Aya pangesto kulan. nuhun dari daramang mah Duh pisalira dama. Beres. Bade angkat ka mana ieu? ke negara Amarta Wallah, dupi maksudna kulan. rek nyangkalak jelema Uluh, saha? ngaranna Sastra Jingga. Nah dicangkala kunaon eta? Bejana merek dijieun tuma cenah di sawarga. Oh gitu? Nya. Allah. Di halaman Desa Panjalin Kidul ieu teh nya. Semuhun ulah. Kecamatan Sumberjaya Kabupaten Majalengka. Laras. Ku apuh kana pemerintah Desa Panjalin Kidul Semuhun. anu disesepuhan ku pangeresana Bapak Dudung Abdullah Yasin, Laras. Bapak Kepala Desa Panjalin Kidul, Nya. Mewah Bapak Haji Iyang Saiful Ihsan, Ketua Adat Desa Panjalin Kidul. Laras. Dina raraga munjung guar bumi oge milangkala Desa Panjalin Kidul anu kas 215. Semuhun. Dirgahayu Panjalin Kidul. Dirgahayu ulah. Atau mudah-mudahan siapa munut ginuluran siapa naja tina kanan dina acara munjung sareng guar bumi. Laras. Mudah-mudahan sadayana ditebihkeun tina balai, Amin. diangangkeun tina sagala rupa mara bahaya. Amin. Rejeki nu jauh cunuk nu angang datang nu caket gerak ka koreh. Amin. Kaum buruhan teripuh padagang pada sugema patani na pada mukti. Amin. Ingon-ingon pada mulang ka kanang sewang-sewangan. Amin. Sing kapetik hasil ka ala buah oge sadayana manjing barokah numur beng alam. Amin. Alhamdulillah atuh tepang sareng pangaresana Ibu Yayah Komariah, Aya itu. Ibu Dewan, Semuhun. anggota DPRD Kabupaten Majalengka, Laras. anu kusim kuring dipihormat, atuh Bapak Camat Kecamatan Sumberjaya, Aya rawuh. Bapak Wahyu Sudianto SIP, Bapak Kapolsek Sumberjaya, Bapak Dandramil hiji 7 hiji Sumberjaya, Aya. Bapak Ade Solihudin Sekdes aya. Aya. Oge sakantenan ngarangkep ketua panitianya Semuhun. atau perangkat Desa Panjalin Kidul, Dir. Kepala Dusun Sadesa Panjalin Kidul, Dir. Para dusun. BPD, Aya. LPM, Aya. Karang Taruna, Aya. Ketua RW, Aya. Ketua RT sadayana, oge tokoh masyarakatnya, Laras. tokoh pemuda Aya. Ulah. Desa Panjalin Kidul. Semuhun. Luar biasa anu kompak ieu nya. Laras. Ulah. Oke, kepala desa Aya itu. aya kepala desa Bongas, Aya. Desa Bongas Kulon, Bongas Wetan, Aya. Desa Pancak Suji, Aya. Kadesna aya kadieu. Bapak Kepala Desa Loji Kobong, Aya. Kepala Desa Cidenok, Aya. Ulah. Kepala Desa Sumberjaya aya, Aya. Kepala Desa Garawangi, Aya. Kepala Desa Banjaran, Aya. Rancaputat, Aya. Gelok Mulia, Aya. Desa Sepat, Aya. Desa Paningkiran, Aya. Parapatan sareng Desa Panjalin Lor Araraya. Aya. Ulah. Alhamdulillah ulu tisuklakna tisiklukna pada sumping. Laras. Ulah. Bapak Mis atuh Cipara leuwih munding aya. Aya kadieu ti Bandung kadieu. Oo. Wa kepo, wa epoy, wa idi, Aya
Ada Rio itu baraya ngampar Cikaduwetan Kuningan. hujanan Hujanan ka dieu nya. daras. Kang Didi Buser aya. Aya ulah. Keluarga besar Depi Collection aya. Ibu Nyai Galuh aya. Abah Usro, Aya. Wa Aceng Gagak Rimang aya. Aya. Ti Leuwi Muning eta mau jawara dulu. Hadir eta mah guru uing teh Wa Aceng teh. Baheula kungsi guru ka Wa Aceng guru usik aing. Ya eta. Guru Depok. Alhamdulillah atuh keluarga besar ka Bapak Depi Collectionnya ayanya. Aya. Kepala wargi anu kalarasan gaduh usaha kreditan mah solusi tepat belanja anu langkung komplit model sareng hargi bersahabat tur gampil kanggo icalan deui mangga tinggal dongkap wae ka toko Depi Collection grosir pakaian termurah terlengkap anu alamatna di Pangkeureun Desa Karangasem Leuwi Mundi. Ingat belanja, ingat Depi Collection. Sponsor aing teh. Eta teh Aya meureun. aya. Kang, aya dalang Apip dalang wayang kulit di Cirebon. Aya Bapak dalang saha? Dalang Apip Dalang Apip. dalang wayang kulit. Dalang wayang kulit di Cirebon. Dieu aya. Alhamdulillah aya ka dieu. Aya di Pangkara aya. Ngiring kaul atuh kitu. Canak wayang kulitna ka dieu. Itu teh dalang. Alhamdulillah seniman seniwati luar biasa. Bapak Lurah ge ieu teh seniman dulu kades ya ulah salah. Heeh. Bapak Dudung. Ya eta. We pan ieu teh 2D. Dadan jeung Dudung. Duduneg gitu. Urang ngadua kanca Hai. mudah-mudahan teh awit pangaresana Bapak Lurah Bapak Dudung Abdullah Hasi Yasin mudah-mudahan cing panjang yuswa Amin. sehat salalamina Amin. panjang jabatanana Amin. Tati awit anu kaguan Bapak Kepala Desa oge aparatur pemerintahanana warga masyarakat di Panjalin Kidul sadayana nu nongton nu ditongton nu icalan sadayana kum teu diwiji-wiji sadayana cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. bi qudratillah bi iradatillah bi fadlillah wa bi rahmatillah bi idnillah. Ya bagja atuh anu dina YouTube Bah Didu walau-walau Ya. Bos Robi, Bos Saprol, Haji Guru Taslim, Bos Uje Gemoy, Badranaya. Kabadranaya, Haji Ahang, di Ya. Bapak Haji Enco ti